Mang. Keur naon? Keur nginum, Neng. Nginum naon eta? Nginum adeng, Neng. Itu. Adeng teh naon? Ih, Adeng teh ini, adeng ini. Emangnya adeng? Iya tuh, kamu tingali atuh ini tulisannya adeng. Ah, sarina kamu. Ah, udah. Ah. Naon ih, bau naonnya? Bau naon gitu? Asa bau-bau bangke. Oh, ngomong ge secara diadanan bau bangke, lain bau bangke tabu terasi meureun. Astagfirullahaladzim. Siga bau bangkainya naha ih. Nah, bau bangke segala. Di dinya bau bangke mah. Hirup keneh ge geus bau, kamu kayak maot. Ah, ah, bucah. Ah, Malek. Eh, Oh, ulah salaman lah. Kunaon? Teu naon? Ah, ini tingali-tingali ku urang siga nu loba pikiran eh. Tuh, loba pikiran ieu mah teu hayang nanaon, teu hayang motor, teu hayang mobil, teu hayang imah. Aing geus hayang naon atuh? Yang jadi huntu. Cek, Caji gitu. Cajinya. Meser Eta sami geuningan meser tahu. Ai caji mah meser tahu teh da nganggo ingueun di bumi. Ingueun teh naon? Kanggo parabayam. Oh, Eta mah tahu. Kanggo mameun atuh abi mah. Eh, Gusti, ai jelema miskin mah nya tahu. Caji mah da meser tahu ge lain pertuangan. Keur parabayam loba cecoan soang. Aya bagong segala aya di nu caji mah. Duh eta mah keur tuangan nya. Emang caji mam naon kitu ai tahu teu suka mah? Caji mah mama pokokna mah nu sae-sae, karena nu awon-awon. Caji mah daharna tainya. Eh, sia goblok tadi adanan sia kematuk teh lain cekek geura. Cek kemet kunaon ieu? Ayo. Met, Met. Met. Met, keur naon maneh? Anjay. Cek. Caji. Ceu Haji. Ceu Haji Momo. Rek naon ieu rek init ya. Heula tuh. Tanya di mana? Mau naon Caji? Meuli lauk emas pinangna keur eta ucing biasa we caji mah. Ucing paraban pinang? Nya atuh. Orang kaya, bos. Kabikeun atuh Ceu Haji, abi mah butuh. Hayu dirinya hayang ge hong hijikeun jeung ucing da jelema miskin mah. Hulu pinang naruangna ge, hulu lauk. Caji mah hidup ucing. Assalamualaikum.